Aduh, itu mah nang si jago eta urang adukeun mah geuleuh. Mun urang adukeun nya. Korogok si jago haneut keur moyan pandang linjing rasa sugi korogok si jago keur tuang jadag perekedehu campur jeung gigih disubuk ka leuk tableten batelan ka bah makan siang minumna royal citomat nu modern minumna whisky inangna nengge di masjid bari dipale disiram terus dipoe tadi urus di kade-kade si jago kong korong gawe nasa tandang buku cak pacok. Kongkorogok si jago masuk gelanggang dua joki sasalaman kongkorogok si jago adu harepan pertarungan hebat di mimitian patumpang beheng belilit tolongkrong hulu papak tarok ditoo gado digombel ulin cai tengah jejeling tadi binti digombel miring tadi too ditenggel deket kaki gir ditenggel malang sulikat ditajong sepruk si jago kong korong gawe nata tandang jeng kucak pacok. Aduh, eta Mang Dang nyanyi ngaheot eta mah.